Luung lah. Ya. Kesatuan ngahurap Citanduy. Nuju tarurun heula kana ngahurap ieu teh. Oh, kajin lah araan caung ge. Iya, tarik. Belum, Mas, belum. Ah, kosong euy. Aya hiji. Baiklah, alah hiji ge. Osh, dua. Tilu. Tilu. Oh. Oi, murag hiji. Murag hiji. Letik sedang tong oi. Baiklah kalah di. Aduh. Malar terus saudara-saudara. Ya, kirim-kirim ka Pak Usup sareng Pak Pendi. Menuju 1000 kuai di dunia. Koja geus rada menon. Tah, lauk Citanduy teh eta tah. Tah, ieu teh balar namina teh nu kieu teh. Oh. Hok, tarik, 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 tarik. Teleman, teleman. Hati-hati bisi tilalap. Badang. Caung euy. Wow, super paingan eta mah tuh. Ngahurap man ya, mantap. Jauh euy medeona euy. Oke, cinukul di dinya tuh. Alah, itu nu ngurek tuh. Ah, jerok sian. Ada palit, tarik badiana. Om, kan ini ban. Ayo, kata kamera ke rumah jai. Ngus. Oh. Spot bagus, Citanduy, eh. Ngeurap sambil ngurek. Ima Citanduy kang, sanes Cibarani.